Ayeuna Abah tos aya di Gapura Bendungan Jati Gede bade lebet Abah ningali ku wargi-wargi Gapurana meni teh sentre katingali Bendungan Jati Gede teh ieu mun hayang apa ieu Gapura Jati Gede teh ieu tuh Abah ditemongkeun mangga bobodo ieu Gapura Jati Gede teh katingali pisan wargi-wargi ayeuna bade asup ka Bendungan Jati Gede. Nah, kawargi-wargi upami hayang apa, tonton video Abah, ulah salah, ulah lepat, tang pemisah tang Bendungan Jati Gede teh ieu tuh tinggal ku Abah ditinggalan. Tuh ningali Bendungan Jati Gede. Mangga bohong Abah mah. Tah, Abah ayeuna aya di Bendungan Jati Gede. Di tayangan kita tadi Bendungan Jati Gede teh karek kepanggih, bari teh tiasa asup dilarang. Ku sapamna dilarang. Tah Abah ayeuna katinggal anu meni asli tuh bawa ditunjukkeun Bendungan Jati Gede teh tuh tingali meni nyuruh ka handap jelas katingali ku wargi-wargi ku dulur-dulur ku baraya tah tingali anu sebut Bendungan Jati Gede teh ieu tah ieu curugna tah ngan abdi teh Abah teh hayang asup ka jerona teu meunang kapasal ku Abah di video di luar mata katinggalna ge kurang jelas keun bahaya tuh hayang nyaho we Abah mah kumaha hayang video kagok ka dieu mata ku Abah kurang kuliling di tayangan teu aya tah yo Bendungan teh ngan ieu mah pamisunan saina ka dieu tinggalan tuh kalobaan teuing jadi piceun ka dieu ieu curugna tah ieu pembuangan Jati Gede teh tah geuningan pintu airna ngan dibuka dua. Nah, itu kalau banting saina di Waduk Jati Gede teh jadi dibuang. Tuh tinggal katingali ku wargi-wargi. Tuh tinggal katingali nyuruh ke handap. Tuh tingali lebarna ge aya 5 meter mah tuh kagigirna ge tinggalan tuh. Ieu pintuna bisi kalau banting saina dibuang ka dieu saware. Tah, ieu anu disebut Waduk Jati Gede teh Bendungan Jati Gede teh kalau banting saina dibuang ka dieu tuh ka wargi-wargi. Kadulur-dulur pami hayang apa tah ieu pembuangan Waduk Jati Gede teh aya di Bendungan Jati Gede keneh tah ieu teh kapungkur mah ieu teh lemur Jati Gede mata kana dilandi jadi Waduk Jati Gede. Jadi kadulur-dulur pami hayang apa Bendungan Jati Gede dongkap tah ieu Abah keur video pembuangan Waduk Jati Gede teh ieu kalau banting saina tah bisi mubah tah ada kalau banting saina tah ieu Waduk Jati Gede teh ieu kawargi-wargi kadulu pami hayang apa hayang terang tonton video Abah tah upami hayang jelas pisan tingali videona amun teu ditingali dongkap we ka dieu tah ngabobodo Abah mah da kanyataan dalam teu aya mah bendunganana Abah mah bisa video. Tah ayeuna aya di video Abah matak tinggal anu warisata teh dicegah teu meunang anu mah ka dieu kapungkur mah ieu teh dipake ngararonten mun pameranganna ge mun ararindah tuh tinggalan tingali pembuanganna ieu mah ngan dibuang dua anu opat mah anu dua deui mah diistirahatkeun tapi saeuna teh seueur teuing cara sasari ayeuna halodo atau usum hujan lamun keur usum hujan mah sae ti mana-mana palidna ka Bendungan Jati Gede kalau baan teuing teh bisi ngarandem ka penduduk tah matak dibuang saware ka dieu tah lewat ninggal curug pembuangan air Jati Gede Abah mengucapkan terima kasih ka dulur Abah mengucapkan jazakallahu khairan katsira wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.